Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ah. Amma ba'du. Puji sinareng syukur ti payun urang panjatkeun heula ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat katut salamna mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang sadaya nabiyana wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukru ni'amillah. Kalayan hidayah atur hidayah Allah urang sadaya dina ieu kasempatan tiasa kembali di ieu masjid. Kalayan pamudah-mudahan urang selalu ditambi-tambi ilmu ku Allah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngalajengkeun kana ayat anu katunda. Ayeuna urang ngalajengkeun kana ayat 278 tina surat Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina, he eling sakabeh jalma amanu anu iman eta sakabeh jalma ittaqullaha kudu sieun maraneh kabeh ku Gusti Allah wadzaru jeung kudu ninggal maraneh kabeh ma baqiya minar riba kana perkara anu sakarina tina riba. Ya kuntum lamun aya maraneh kabeh mukminin eta iman maraneh kabeh. Fa illam taf'alu mangka lamun henteu migawe maraneh kabeh kana ninggal riba. Fa'zanu mangka kudu nyieun embaran maraneh kabeh biharbin minallah kana merangan ka Allah wa rasulihi jeung ka rasulna. Wa in tubtum jeung lamun tobat maraneh kabeh palakum mangka tetep ka maraneh kabeh ruusu amwalikum modal harta maraneh kabeh. La tazulimuna henteu ngadolim maraneh kabeh wala tuzlamuna jeung henteu zalim maraneh kabeh. Ayat 278 dugi ka ayat 278 di antawisna maksadna anu kahiji ieu perintah ngajaga diri tina siksa Gusti Allah jeung henteu nagih kana sesa riba lamun ngayakinkeun kana haramna transaksi riba. Maksud anu kadua tina ieu ayat lamun ngabantah atanapi tetep ngalaksanakeun kana praktek riba maka siap-siap narima kana azab Allah jeung pedangna Rasul. Nomor katilu maksadna lamun tobat
tina praktek riba maka berhak narima modal tanpa ayana tambahan. Jadi nampi kana modal tanpa ayana tambahan teh eta teh kalakuan anu henteu ngarugikeun jeung anu henteu dirugikeun. Nah, jadi ayat 278 ieu sampai 278 itu masih nyambung jeung ayat samemehna, hartosna masih ngabahas tentang masalah riba. Kanggo memahami ieu ayat itu lebih lengkap upami ningali kana sababiah ieu ayat diturunkeun. Naon sababiahna? Ieu ayat diturunkeun ku Gusti Allah. Jadi baheula ketika zaman Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu aya kaum namina kaum Sakif. Jadi eta kaum teh penduduk kota Thaif. Kaum Sakif itu bikin kesepakatan sareng Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sakabeh hutang pihutang itu dibekukeun. Hartosna dibekukeun bahwa dikembalikeun hana pokokna unggul. Nah, jadi bikin kesepakatan jeung Kangjeng Rasulullah. Di eta kaum Sakif, nah itu aya Bani Amr. Nah, jadi setelah Futuh Mekah, anu disebutkan Futuh Mekah teh naon, Pak? Jadi Mekah itu dikuasai ku Kangjeng Rasulullah sareng jalmi-jalmi anu iman. Walaupun memang Futuh Mekah itu prosesnya luar biasa, artinya lami. Sebab eta teh teu kurang 13 tahun setelah Isra Mi'raj itu baru Mekah dikuasai ku Kangjeng Rasul. Dengan proses panjang, sebab terjadi beberapa peperangan oge setelah Kangjeng Nabi itu hijrah ke Madinah. Nah, tetapi pada akhir-akhirnya itu Mekah dikuasai ku Kangjeng Nabi urang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ketika terjadi Futuh Mekah itu Kangjeng Rasul menunjuk Itab bin Usaid pikeun jadi gubernur Mekah. Nah, jadi ku Kangjeng Rasul dijadikan itu Itab bin Usaid itu sebagai gubernur Mekah. Dan wilayah provinsi wilayah provinsi Mekah itu mencakup wilayah Thaif sebagai wilayah administrasi. Lamun diurang makan provinsi Jawa Barat itu mencakup 22 kota kabupaten. Nah, jadi gubernur Mekah itu termasuk wilayah administrasinya itu daerah Thaif. Nah, ini. Nah, ketika Itab bin Usaid itu jadi gubernur, itu aya Bani Amr
dia itu biasa. Jadi sebelum dikuasai ku orang-orang Islam oge, dia memang miliarder lah gitu bahasanya. Pagaweanana itu Bani Amr anu ti kaum Sakif itu asop meminjam-minjamkan uang itu dengan persyaratan mengembalikanana itu kudu pakai uang lebih. Salah satu nasabahna gitu. Salah satu nasabahna itu adalah Bani Mughirah. Nah, jadi Bani Mughirah itu memang ketergantungan itu ke Bani Amr dalam hal finansial, masalah keuangan, sehingga ketika jahiliyah itu selalu meminjam itu uang dari Bani Amr. Dan dia selalu mengembalikan uang dengan ayana kelebihan. Ketika Futuh Mekah, ternyata gubernur itu ditunjuk ku Kangjeng Rasulullah itu di pihak kaum muslim, nyatana Itab bin Usaid. Lalu Bani Mughirah ieu masuk Islam. Gitu ceritanya, masuk Islam. Nah, kusabab memang tadi teh manehanana transaksi itu ejeng Bani Amr teh anu merek kredit, anu merek utang. Dan ketika jatuh tempo itu ternyata Bani Mughirah ditagih. Mungkin nagihna oge pakai debt collector. Pakai debt collector. Lu pada akhirnya Bani Mughirah karena memang utos masuk Islam itu ketika ditagih anjeunna enggan mengembalikan itu dengan adanya tambahan. Sebab anjeunna itu hafal bahwa di Islam itu dilarang praktek itu untuk melebihkan, karena mungkin Nabi Muhammad melarang pada waktu sarita. Nu pada akhirnya Bani Mughirah lapor ceritanya. Itu lapor ke saha? Lapor ke gubernur. Lapor ke gubernur Itab bin Usaid. Pak Gubernur, abdi teh kieu cenah ditagih ye ku Bani Amr, karena memang abdi oge itu biasa pinjem, cuma abdi enggan itu mengembalikan, itu harus ada tambahan. Pada akhirnya gubernur bingung oge. Nah itu cek gubernur kan belah keputusanana, oke saya konsultasi heula itu ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada akhirnya ya gubernur Makkah itu melayangkan surat ke Kangjeng Rasul itu tentang kasus ieu. Pada akhirnya mah merenang minta arahan kumaha memecahkan ieu masalah, karena Bani Amr itu memaksa untuk bayar, minta dibayar, dan Bani Mughirah enggan membayar tetapi embung dilebihkan. Artinya hanya mau mengembalikan itu pokok utang ngumpul. Nah ketika minta arahan ka Kangjeng Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu turunlah ieu ayat. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Fa illam taf'alu fa'danu biharbin minallahi wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. He jalma-jalma anu ariman kudu sieun aranjeun kabeh tinggalkeun sesa tina riba lamun anjeun kabeh iman, lamun henteu ngawaro hartina henteu migawe
Pak Danu maka pek nyieun embaran biharbi minallahi wa rasuli perang ka Allah jeung ka Rasulna wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum lamun tobat aranjeun kabeh maka berhak pikeun menerima pokok daripada harta aranjeun kabeh la tazlimuna wa la tudlamun ieu teh kalakuan lamun kitu teh henteu ngazolim jeung henteu dizolim. Nu pada akhirnya ketika turun ieu ayat Kangjeng Rasul itu ngabales itu karena serat daripada gubernur Mekah pada waktu sarita balasanana Kangjeng Rasul kieu cek Kangjeng Rasul jika maranehanana ridho kana katangtuan Allah hartina ridho kana katangtuan Allah teh hegae itu dibayar tetapi pokokna wungkul tanpa ayana tambahan. Lamun ridho itu kana ketentuan Allah maka eta alus cekan. Tetapi lamun ayeuna nolak cek Kangjeng Rasul kumandangkan ultimatum itu perang kaeta Bani Amr. Itu arahan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ka gubernur Mekah Itab bin Usaid. Hardosna naon? Bahwa memang Kangjeng Rasul urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sangat keras itu terhadap praktek riba. Sehingga upami ningali anu disampaikan ku Imam Ar-Razi memang beralasan sabab negatifna seueur. Saya baca di juz 4 halaman 90 itu Imam Ar-Razi itu menyampaikan bahwa negatifna transaksi riba itu minimal 4. Saur anjeunna nu kahiji naon? Ar-riba yaqtadi ahdama lil insan min ghairi iwadin. Itu saur Imam Ar-Razi. Bahwa praktek riba itu anu kahiji bahwa riba itu rentan nyandak harta jalmi tanpa ayana tuker. Lamun cek bahasa lempeng nama riba itu merampas kekayaan orang lain. Arek teu ngarampas kumaha punten 1 liter ditukar dengan 1,5 liter. Berarti yang setengah itu adalah merampas harta orang lain. Misalkan 100 rupiah ditukar dengan 150 rupiah. Berarti 50 itu merampas harta orang lain. Atau lamun teh mah punten sakumaha nya sasanga ditukar jeung opat gedeng. Itu sama lamun teh mah misalkan pare pasti di dieu mah dagara raul moal nyahueun sanga moal. Itu imah bahasana bahasa gaul beh ditu. Gitu. Tetapi tetep kan ari bahasa nama sok dipake tapi teu nyaho hartina. Aya di Sunda kan sok aya bahasa naon? Bahasa gacong. Pernah ngadangu teu bahasa gacong? Aya ka mana cenah? Arek gacong cenah. Aya gacong teh usahanya banyak. Gitu. Padahal gacong teh singkatan. Gacong teh sasangga sapocong jadi gacong. Gitu. Sabab aya baheula mah lamun petani teh pan hasil tani teh sok dibeungketan nih. Sok dibeungketan. Itu kadang-kadang sasangga 10 beungkeut matak anu kulina teh engke teh tina 10 meunang we sakumaha. Meunang we sabeungkeut. Dan memang eta mah budaya Sunda itu lain kampungan tetapi memang itu anu dibentuk ku budaya Sunda memang seperti itu. Itu salah satu peradaban.
anu tos dilakukan ku orang tua baheula. Jadi tong pati nyalahkeun lah naon anu dibangun ku kolot. Matak malemas saya ngomong pernah teu baheula urang lamun magrib yeuh ku kolot disingsieunan. Misalkan yeuh buru geura asup imah bisi dirau ku kelong. Pernah teu baheula digitukeun. Aya teh dalilna. Aya teh dalilna. Aya gitu. Mata kolot mah palalinter dina ngamalkeun ilmu. Urang kadang-kadang orang milenial sabab teu bersahabat jeung bahasa Sunda nu pada akhirnya juga mitos itu. Bener teh? Pan budak teh kieu. Saya nanya, ari merintah budak pikeun salat kewajiban kolot teh? Kewajiban kan? Atawa misalkan perintah puasa. Kalau jadi budak kewajiban kolot. Sanajan budak kakarap 7 tahun bari tambis. Muru auladakum. Gitu kan? Perintah anak arajen kabeh pikeun salat. Itu dina fiqih ma'at tahdid. Sarta nyingsieunan budak. Lamun nyingsieunan budak saya ditampilin itu kan arogan. Tapi orang Sunda maneh buru ngampih ka imah pada nitah ngaji awas dirau kelong nyingsieunan kan. Budak teh teh nyahuan kelong kumaha daerah mah eueuh baheula mah eueuh TikTok, eueuh Spiderman teh nyaho nahawan. Matak budak teh kelong teh kumaha gitu teh. Jadi sieun budak. Aya dalilna ya. Luar biasa ari kolot baheula mah gitu. Nah, ieu mah ngobrolkeun bab tadi. Jadi memang dina praktek riba itu memang aya naonnya merampas kekayaan orang lain. Hartina naon? Islam itu menghormati harta sama dengan menghormati darah. Itu Islam. Hartina naon? Maqasidus syar'i di antarana hibdun nafsi. Islam itu menjaga darah manusia. Maka di Islam tidak boleh sembarangan menumpahkan darah orang lain. Matak di Islam itu membunuh diharamkan. Sebab Islam menjaga pisan itu darah. Samahana dengan harta, matak Islam oge hibdul mal. Mencuri diharamkan. Teu meunang. Bahkan praktek riba anu aya unsur itu kesewenang-wenangan itu oge diharamkeun jeung teu meunang dina praktek transaksi ekonomi dina Islam. Nah, maka tadi jadi saur Imam Ar-Razi mah itu yaqtadi ahdamalil insan min ghairi iwadin. Nomor kahiji. Nu kadua, saur Imam Ar-Razi itu annahu yamna'un nas anil istigholi bil makasib. Jadi transaksi riba itu mendorong manusia pikeun kahalangan tina semangat berusaha. Itu. Sementara kan Islam itu sangat naon istilahnya itu? Mun bahasa ilmu apresiasi itu karena masalah kasab. Itu marek tani, aparek dagang. Sabab naon? Ketika kasab, orang itu bisa menuai pahala lain keuntungan secara laba unggul, tetapi nilai kemanfaatan sebagai manusia bisa difasilitasi itu ku gawe. Contoh seperti jelema dagang bubur punten. Ketika jelema kan posisinya rupi-rupi. Rupi-rupi itu kumaha? Aya anu di kantor, aya anu di naon istilahna itu aya anu eksekutif. Tapi apakah memang kebutuhanana bisa ditedunan itu ku anjeunna unggul teu bisa. Bisa saja jelema misalkan masuk kantor itu jam 7:30. Sementara can ibak, can mempersiapkeun nanaon, berarti masak teu kaburu. Kabeneran di sisi jalan aya anu dagang naon? Anu dagang bubur. Berarti kan anu dagang bubur manfaat yang saha? Yang batur.
Nah maka dalam hal gawe itu kan aya realisasi tina hadis Kangjeng Nabi khairun nas anfa'u linnas, bahwa sebaik-baiknya manusia itu adalah bermanfaat pikeun batur. Matak istilahna itu lamun diarogankeun mah lamun jelema teu manfaat yang jelema eureun jadi jelema. Nah kan gitu. Sebab manusia itu harus manfaat untuk orang lain. Nah maka ketika dina ieu hampunten jadi mencegah orang untuk kerja. Jadi jelema jadi malas kerja karena dia mencari keuntungan dengan jalan pintas. Nah itu ieu mah sanes cek abdi, tetapi menurut Imam Ar-Razi itu nu kadua. Anu katilu saur anjeunna annahu yaqtadi ila inqita'il ma'rufi bainan nas, bahwa praktek riba saur Ar-Razi itu bisa memotong kehadean antar manusia. Muncul bahasa orang mah melahirkan benih kebencian dan permusuhan antar manusia. Nah kumaha? Sebab kebaikan orang kaya itu harus dibayar mahal ku jelema miskin. Ayeuna kieu, saya nanya, ngahutangkeun itu aya unsur menolong orang lain teh? Aya. Jadi ngahutangkeun mere hutang, mere kredit itu kan aya unsur menolong orang lain. Salah satu bentuk daripada urang nulungan ka batur adalah mere nginjem. Tetapi ketika misalkan praktek ribawi, ketika misalkan ayeuna biasana kan nu mere kredit mah, nu mere hutang mah jelema nu boga. Lamun teh mah mere nginjem kudu mengembalikan kalawan leuwih, berarti pertolongan orang kaya harus dibayar mahal oleh orang miskin. Nah di situ nu pada akhirnya cek orang miskin teh aing ayeuna ripuh. Lamun dewek engke menyat, ku dewek dibales. Akhir-akhirna kan itu kan saling naon? Saling ngakalakeun benci teh ya. Itu karena teu aya unsur saling tolong menolong. Maka cek agama, cek hukum. Itu hukum daripada ngahutangkeun itu sunat. Al-iqradu sunnatun fa inna fihi i'anatan ala kasbi kurbatin. Memberikan hutang kepada orang lain itu hukumna sunat, sabab di jerona aya unsur tolong menolong. Nah kumaha? Sabab aya hadis Kangjeng Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisi wae pan ayeuna mah. Mana dalilnya? Gitu bae. Saur Kangjeng Rasul itu man nafasa ala akhihi kurbatan min kurobi dunya nafasallahu kurbatan min kurobi yaumil qiyamah. Wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhi. Man nafasa sing saha anu mere napas gitu. Biasana pan ari anu ripuh mah napas ge ngap-ngapan gitu. Man nafasa ala akhihi sing saha jelema anu bisa cek urang mah ngabungahkeun ka dulurna kurbatan tina hiji kabingung min kurobi dunya tina pirang-pirang kabingung dunya. Nafasallahu kurbatan min kurobi yaumil qiyamah. Allah itu engke bakal ayeuna ngabebaskeun kabingung eta jelema tina pirang-pirang kabingung poe kiamat. Wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhi. Pertolongan Allah beserta seorang hamba selama hamba eta itu menolong sesama. Nah itu. Jadi dina utang piutang oge aya unsur tolong menolong. Tetapi ketika menuntut lebih, disitulah terjadi kesenangan karena ternyata berbuat baik harus dibayar mahal. Nah,
Maka lamun teh mah saur Kangjeng Nabi wasoha khobaruman aqradulillah marrataini kana lahu mislu ajri ahadihima law tasaddaqu bi. Itu hadis sahih. Jadi statusnya itu hadis sahih. Jadi saur Kangjeng Nabi kieu man aqradulillah sing saha jelema anu ngahutangkeun karena Gusti Allah marrataini dua kali. Kana mislu ajri ahadihima itu ganjarannya sama dengan satu kali sedekah. Lamun disedekahkeun misalkan kieu si A jeung si B. Si A itu butuh uang. Pinjemlah si A ke si B itu pinjem uang 100.000 dibere. Nah iya dibere pinjem 100. Cek si A geus beres dibere pinjem 100. Dur, saya pinjam 100 teh kurang. Ek pinjem deui cenah. Dibere deui naon? 100.000. Jadi mere hutangna sabaraha kali? 2 kali. Ganjaranana mere hutang 2 kali sarua ejeung yeuh sedekah 100.000 paham teh. Jadi mere hutang oge itu memang aya pahalana. Gitu. Cuma memang sodako itu lebih abdol daripada ngahutang. Sabab aya ngahutangkeun mah tetep we lamun aya kudu dibayar. Pan ari sodako mah teu kudu dikumaha. Teu kudu dibayar da ieu eta mah da mere ngaranna oge nya. Jadi ieu diantawisna bahwa saur Imam Ar-Razi itu nomor katilu yaqtadi ila inqita'il ma'rufi bainan nas. Jadi cek urang mah hanya melahirkan benih kebencian dan permusuhan antara manusia. Anu nomor kaopat naon cing? Nomor kaopat annal ghaliba annal muqrid yakunu goniyan wal muqtarid yakunu fakiran tamkinun lil ghina min an yahuda minal fakiri doipi malan zaidan wadalika ghairu jaizin bi rahmatir rahimi. Jadi cek urang mah galib-galibna jelema anu mere hutang itu adalah orang kaya. Ari anu penerima utang itu fakir. Kemungkinan si kaya ieu itu bisa ngambil tinu fakir itu harta tambahan. Ieu henteu meunang kalawan rahmatna Gusti Allah. Cek bahasa urang mah cohagna mah ketika terjadi transaksi riba itu yang kaya semakin kaya, yang miskin semakin miskin. Nah maka jelas pisan bahwa tadi fa illam taf'alu fa'danu al-harba minallah wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadzlimuna wa la tuzlamun. Jadi lamun teu ngawaro, lamun teu migawe itu silahkan cek urang mah tabuhkeun perang ka Allah jeung ka Rasulullah. Nah itu. Sebab tadi Pak punten. Ari dina Islam pan hutang pihutang oge punten make aya wa in kana du usratin panaziratun ila maisarah. Itu dina ayat selanjutnya. Hartosna kumaha? Lamun aya anu boga hutang eta ripuh kana mayar panaziratun ila maisarah, maka wajib dibere tempo nepi kabogaeun jang mayarna. Jadi lamun ngahutangkeun teh kebogaeun jang mayar tungguan heula we teu bogaeun jang naon mah jang mayar mah ieu mah lambat sekian kudu ditambah sekian. Nah itu wa ang tasaddaqu khairul lakum ya kuntum ta lamun jeung ari nyedekahkeun maraneh kabeh eta leuwih hade ka maraneh kabeh lamun nyaho maraneh kabeh. Barukan teh
si neng pinjem kasih ambar kebugan jang mayar hayang we heula sodaqoh jang mah tak alus teh. Nah, gitu insyaallah menang pahala. Gitu. Sodaqoh lebih baik daripada ditutungwan cangkeul. Gitu mereunannya. Gitu ditutungwan cangkeul. Mata engke mah lamun mere nginjem teh kudu ditinggali heula beungeutna. Gitu. Lamun mere nginjem teh. Pan tadi sunat cenah Pak. Oh, naon mere injem teh sunat. Sunat teh lamun katingali teu butuh. Lamun butuhan pisan jadi wajib. Aya beungeutna tara mayar haram tong eta mah gitu. Entong ya gitu. Bari teu butuh, bari katingali beungeutna teu mayar kantong we eta. Itu. Gitu meureun seperti hana mere naon mere hutang geus nyaho arek dipake maksiat teu meunah. Nah, jadi seperti segitunya. Nah, ieu naon istilahna itu masih ngobrolkeun lanjutan tinu ayat kamari itu tentang masalah riba. Jadi tungtungan dina bab riba saur Gusti Allah wattaqu yauma turja'un. Wattaqu yauma turja'una fihi ilallah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Isa sakedabenya. Wattaqu jeung kudu sieun maraneh kabeh yauman kana poe kiamat turja'una anu dibalikeun maraneh kabeh fihi dina eta poe ilallahi ka Gusti Allah. Jadi ieu teh cenah lamun ejek tafsir Jamal mah wa fi hadhil ayat wa'idun syadidun. Jadi ieu ayat teh ngarupakeun cek urang mah ancaman anu kacida bangetna. Wal maksudu min yaumi hadhil ayat ay yaumul kiamah. Kudu sieun aranjeun kabeh kana poe di mana dibalikeun aranjeun kabeh dina eta poe ka Gusti Allah. Poe di dinya maksudna nu kahiji adalah yaumil kiamah. Ulah kena-kena karena memang urang resep kana babanda tetapi mau pohokeun kana poe di mana jalema dikembalikeun deui ka Gusti Allah. Sabab lamun geus cinta mah pan hampura. Lamun ecek rumus budak ora teh mah love is blind. Cinta itu buta. Padahal eta teh sami jeung pangandikana Kangjeng Nabi urang. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hubbuka li yu'mi wa yusimmu, itu cek Kangjeng Rasul. Cintamu terhadap sesuatu akan membuatmu buta dan akan membuatmu tuli. Eta cek Kangjeng Rasul. Sok jelema resep kana nguseup sanajan diabret ku pamajikanana norek we bener teh. Sabab memang geus naon? Geus resep. Kecintaan itu bisa membuat tuli dan membuat buta. Itu cek Kangjeng Rasul. Ari eta mah babasaan budak ngora, lepis blaen heuh bener teh. Jadi diadopsi oge itu. Nah, jadi ulah karena memang kecintaan itu sehingga jadi buta. Itu teu ningali bahwa ada satu hari di mana orang dikembalikan ke Allah. Satu maksudnya yaumil kiamat atau iya maksud yaum turja'una fihi ilallah adalah hari di mana orang menghadapi kematian. Aya moal jelema anu rek nu moal pae, nu moal maot. Pasti sadayana oge jelema pasti maot. Urang teu hafal kumaha maot. Ngan mudah-mudahan we da urang mah mukmin, mudah-mudahan itu maotna oge teu ripuh bener. Sebab bahasana oge sakaratul maut itu weureu maut. Sami wae meureunana seperti weureu mabok kumaha. Badak cenah aya pernah malaikat naon teh anu nyabut nyawa. Malaikat Ajroil hiji mangsa. Malaikat Ajroil teh datang ka hiji mukmin, hiji jalma iman, arek nyabut naon?
arek nyabut nyawa. Ternyata datangna teh ti belah irungna. Arek dicabutna teh cenah ku malaikat Ajrail. Ternyata ketika ditinggali ku malaikat Ajrail teh dari hembusan nafasna itu keluar lafaz Allah. Allah, Allah, Allah. Ari urang setiap kali hembusan napas nu keluar naon? Asap rokok. Ieu mah pas rek dicabut ku malaikat Ajrail, hembusan udara nu keluar tina hidungna teh itu zikir ka Allah. Allah, Allah, Allah. Sehingga malaikat Ajrail itu balik deui tu wanieun. Arek nyabutna teh wanieun. Wah cenah Gusti abdi mah teu sanggup cenah nyabutna oge nyawana oge. Sabab naon? Izin eta keluar lagi Allah. Allah zikir Allah. Ari cek saur Gusti Allah teh. Atuh tong tidinya cenah ti mana we cenah cabutna gitu. Balik deui. Pas balik deui teh cenah. Arek cabutna cenah leungeun ah. Pas ningali leungeunna ternyata kaditek ku malaikat Ajrail leungeunna teh pernah sodako. Jeung pernah ngusap sirahna budak yatim. Aduh. Deka kumaha ieu cenah? Seribu wae ya cenah ieu. Tingali leungeunna ditingali jalan suku. Ternyata pas ditingali teh sampeanna teh sukuna oge itu penuh dengan kebaikan. Sampeanna teh sok diberjalankeun berjamaah. Sok ayeuna dipake salat Id, sok asup ka majlis taklim. Aduh, mentok oge jalan suku ya. Ningali deui kana kuping. Ternyata kupingna oge sok dipake ngadangukeun Al-Qur'an. Sok dipake ngadangukeun zikir. Alah, tingali di panon. Ternyata panonna oge sok ningali Quran. Aya jalan mana atuh cenah gitu. Nu padaerna mah cenah lapor di. Aduh carana bingung kabeh. Yeuna oge susah ieu cenah. Kitu hade unggul jalanna di kumaha ieu. Saur Gusti Allah geus we tulis ngaran kaula cenah tingalikeun we kana rohna. Pada akhirna balik deui ditingalikeun. Akhirna keluar lewat mulut, maka aya keterangan yahruju ruhul mukmin min jasadihi kama yahruju sya'ru minal ajib. Jadi roh jalma mukmin mah dicabutna oge seperti rambut tina tipung. Jadi ngagelesar. Bener teh. Wah, jadi mata geuning urang mah suka doa teh, Allahumma hawwin bi sakaratil maut. Kan gitu lihat? Nah, wan nazat minan nar. Jadi gampang oge minta disalametkeun tina siksana Gusti Allah. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Kudu sieun aranjeun kabeh kana poe di mana dikembalikeun ka saha? Ka Gusti Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamun. Tuluy dicumponan sakur-sakur jalma tina pangbalesan sakabeh pagaweanana nya hartina meureunan punten ai jaza amma amilat min khairin wa syarrin. Segala sesuatu baik kebaikan atanapi kagorengan di alam dunia itu pasti dibales ku Gusti Allah. Mudah-mudahan urang sadayana itu sing janten ahlul jannah, ahli surgana Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala wa tabaraka an sadatina ashabi Rasulillah ajmain. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi alimna ladiyan fa'una rabbi faqina wa faqih lana wa qarabati lana fi dinina ma ahli kuti musawadaka rabbi wa fiqna wa fiqum lima tartadi qulan wa filan karuma warsuqil kulla halalan daima wa akhirat al ulama nahdabil khairi wa nuqahula sarabana asilana kulla suun
uyun waqra beridomin kal uyun waqli anna rabbana kulla duyun qabla angga dina rusulan manun waqfir wasal anta akramang satar wa salatullah naksal mustafa man ilal haqida ana walafa bi kitabi fihi sisifa wa alal kirama syarafa wa ala sabil masabil gurur Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhaq wa la tuwalina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka ma hasbunallahu ni'mal wakil. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wal aqu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.